Ya pantas, saya tuh udah anak dalang kan ada yang kayak Tah gitu. gitu. Iya benar. Tuh. Gini mbak, Hmm. gini ya, Hmm. gini mbak. Ya lah. Itulah kurang lebih. Aduh, ini di samping rumit megangnya memang berat ya bah. Hmm. Ternyata sulit ya bah Iya, di dalang itu. Nah, teman-teman sekalian, selamat datang di channel YouTube Saurwa Official. Masih bersama saya Bella Indriani beserta Wakabul yang merupakan salah satu tokoh pedalangan Jawa Barat, dan channel YouTube Saurwa akan membahas tuntas mengenai cerita pewayangan, sejarah, filosofi, dan filsafat. Nah, bah, pertanyaannya, apa sih syarat-syarat menjadi dalang, bah? Syaratnya cuma satu kalau jadi dalang. Kalau gitu, Niat. niat. Itu aja udah. Niat jadi dalang enggak? Nah, Semuanya juga pasti diniatin dari awal ya, bah? berikutnya diikuti dengan proses. Proses itu yang namanya latihan. Latihan ngadalang. Nah, sepakat tuh, bah. Berarti latihan merupakan sesuatu proses yang sangat penting untuk seni apapun ya, bah? Iya, pasti, Nah, bah, pasti. bagaimana supaya dalang dapat disukai dan diterima oleh masyarakat umum? Nah, kalau ini agak panjang nih jawabnya. Oke. Jadi kieu nya Neng Bella, urang cokot teori anu paling enteng. Kumaha ngadalang teh jujutanana prosesna. Nomor hiji apal, dua bener, tilu alus. Tah disukai yang beureun kudu payu. Tah kana payu aya proses sajian heudi. Apal kudu apa naon? Oh, ngawayang teh aya kakawen, aya ngigelkeun nya. Aya haleuang, aya merangkeun. Kudu apal eta? Geus kitu dilatihkeun. Dilatihkeun. Nepi ka bener tah kabeh. Nepi ka bener. Tah, nepi ka alus teu beda deui dek menuju ka alus mah. Aya deui syaratna. Kreativitas di dieu. Ya, misalkan kakawen teh nu biasa kieu, ngigelkeun nu biasa kieu. Cik supaya lebih halus kumaha? Nya dieusian ku kreativitas. Nah, berhubung membahas tentang kreativitas nih, bah. Bagaimana pendapat Abah sendiri mengenai kreativitas para dalang saat ini, bah? Nu ngarora we nya dalang ngarora. Sabenerna mah kabeh dalang ngora ayeuna kreatif. Abah minum laju. Dalang kreatif. Ai kreatif teh kieu nya anu di luar dina pawayangan diabus-abuskeun kana padalangan. Kreatif barudak ayeuna. Aya nu make kuben. Aya nu geus make gitar, make organ. Jeung sajabana. Nya loba. Tah, ngan hanya kalna kreativitas dina padalangan khususna umumna dina seni tradisi tidak begitu mudah. Eta sabab kudu napak kanu geus aya. Nya. Contoh kieu, anak kakawen diganti ku lagu, dipiri ku band, kreatif eta. Tapi da teu cocok dina pawayangan dikitukeun ayeuna mah moal aku moal dipikar resep. Jadi kudu nyokot tina barang-barang nu geus aya dieusian saeutak saeutik. Oh, gending karatagan teh kieu. Ah, kieu ayeuna mah, tapi karataganana teh leungit. Oh, ngijalkeun gawil teh kieu geuningan gawil teh. Ngijalkeun gawil, laguna kudu gawil, tapi anu beda ditamahannya tah. Nepi ka gawilna beda padahal laguna gawil keneh. Gitu. Sabab kieu memang bener aya sababaraha tokoh anu nyaritakeun yen seni anu jadi pakem ayeuna teh, nu jadi tetekon ayeuna teh kreativitas baheula. Nya ngan eta kreativitas kolot-kolot urang geus napel pisan. Ya, napel pisan di masyarakat pewayangan.
contohna ayeuna mah kieu we mimiti ngawayang we tatalu we ganti we ku band ganti ku dangdut geus beda ditarima nah jadi kieu padahal eta kreatif sebenarnya ta eta bab kreativitas ayeuna kana payu. Nah, upami kitu memang aya kaitanna bah kreativitas sareng payu. Bisa aya kaitan bisa henteu nya komo lamun nyarita payu sanajan alus wae kreativitasna encan puguh payu. Naon sababna da payu mah aya disiplin ilmu sejen manajemenna bener nya eta kan marketna nganu ngatur marketna bener nya jeung sajabana aya ilmu khusus ilmu dagang eta mah kudu dipake tah eta teh nanya ka abah eta mah nya ayeuna loba nu bisa nyieun roti aya nu payu aya nu henteu kadang-kadang anu roti biasa-biasa bisa payu da marketna alus pemasaranna alus ilmu dagangna alus kartos teh jadi kudu daek dalang kudu daek ngulik deui geus nepi ka kreativitas mah eta mah ilmu ngadalang khusus nya apal bener alus mah eta mah ilmu nu diulik ku dalang tapi ari ilmu dagang mah kapayuan mah beda deui banyak faktor. Pinter-pinternya untuk para dalang ini mengemas kreativitas dan kontennya. Itu dia. Nah, ada apa sih bah? Bino Jakrama. Bisa dijelasin nggak sih bah? Sedikit aja Bino Jakrama itu apa bah? Ari Bino Jakrama teh menurut mah semacam festival ngan dalang. sangat khusus pisannya artina. Jadi dalang-dalang itu dipasang girikeun gitu lah. Nya ta eta kulantaran pasang giri aya juara kahiji kadua katilu. Nah, apa pentingnya bah? Kalau ada Bino Jakrama, apa pentingnya Bino Jakrama itu bagi para dalang? Dalang bakal ngarti ngawayang bener teh dina Bino Jakrama ayana. Nya. Jeung anu anehna ulah dianggap mitos ieu mah. Hampir kabeh dalang anu sohor pasti ngalaman juara Bino Jakrama. Abah bisa ngajamin eta. Sanajan anu juara Bino Jakrama teu ngajamin bisa payu. Gitu ngan ngawayangna yakin bener nu tadi teh lompat kana payu mah cek Abah market teh kudu apal. Apa marketing, apa naon ja lah eta mah ilmu dagang lah. Nah gitu jadi teu bisa ku ilmu ngadalang ngungkul. Jadi dalang teh zaman enak mah kudu profesional. Ari profesional teh artina paling minim arti minim nanya teu bisa segala kesorangan dalang teh. Mun hayang payu teh. Nya gending hayang alus kudu manggil tetap gending. Kudu ku ahli. Nah, gitunya juru kawih hayang nata lagu, kudu nya apal kana lagu. Nya ngecet wayang hayang alus ku tukang ngecet jeung saterusna. Artina profesional mah teu bisa digawe sorangan gitu. Nah, bah pengamatan Bella nih ya, bah Bella pribadi. Mungkin dalang itu ada yang skillnya bagus, tapi dia itu kurang laku. Dan yang kedua, ada yang laku, tapi skillnya tuh biasa-biasa aja nih, bah. Nah, untuk seorang dalang, sebenarnya ngutamain skill dulu atau memang laku dulu gitu, bah? Lamun kudu milih nu mana teu bisa, anu jelas kudu simultan nya. Simultan namanya nya skill nya didukung laku juga. Ayeuna kieu eta ge pengamatan Bella rada salah. Tidak ada dalang yang biasa-biasa saja skillnya laku. Abah ngajamin. Maksudnya Bella punya teman Bella kebetulan dalang kan ya, gitu. Dia skillnya bagus lah, mungkin di atas rata-rata gitu kan. Ya. Tapi dia manggungnya maaf bah kurang gitu. Nah itu mungkin ada penyebab mungkin apa gitu dari Abah. Penyebabnya cek Abah mah kemungkinan pengamatan Bella salah. Nya. Sabab disebut skill teh kumaha? Contoh sederhana ayeuna. Nagis pernah Bino Jakrama teh eta dalang atau acan. Nya geus milu festival di Jogja atau acan nya geus milu festival tingkat dunia acan geus juara kota Madia acan geus juara tingkat provinsi acan. Abah teu yakin eta nya. Nah justru itu loh bah, ada dalang yang udah laku
Tapi dia mungkin binojak Rama tingkat kecamatan belum, kota belum, provinsi belum, dunia bahkan belum, tapi dia laku gitu. Skillnya kurang gitu ya. Itu bisa jadi. Kan Abah yakin itu lakunya nggak lama itu. Yakin. Hanya fenomena gitu. Bukan gitu, hanya sementara. Hanya Ya, sementara. yakin Abah mahnya. Jeung anu ngaranna laku udah beda deui. Laku dipikar resep. Ya. Laku ge banyak faktor. Karena dipikar resep, karena bagus, atau laku karena kalanggenan. Kalanggenan. Contohnya kieu. Apal anak Abah Bayu. Ya. Nah, eta Bayu bisa wae ngawayang diajar setik geus ditangap ku batur. Mungkin kalangenan kulantaran geus pernah nyaho bapana teh wakabul. Sing anakna juga kumaha itu kalangenan. Eta oge sarua mualila eta oge. Ya pantas we atuh da anak dalang kan ada yang kayak Tah gitu. gitu. Iya benar. Abah kan tadi berbicara tentang yakin nggak yakin lah, nggak akan mungkin ada yang kayak gitu. Pro kontra, mungkin ada beberapa pro kontra juga nih. Bah, mungkin Abah bisa kasih saran buat para dalang yang sekarang ya Bah, buat para dalang yang sekarang sama next generation dalang itu menjadi dalang itu bagaimana Bah? Ya pertanyaannya keur dalangnya, lain keur pemula. Ya. Keur Oh para- jadi memang ada ketika menjadi dalang dan next generation. jangan diulang lagi. Pemula lain lagi ya. Oke. Untuk dalang-dalangnya nomor kahiji nu tilu Abah tadi teh. Hiji apal, dua bener, tilu alus. Sing kreatif. Benar, alus. Alusnya sing kreatif. Hayang payu marketnya sing bener. Masarkeunna sing bener. Etanya kadua tah apal teh pang-pang nama deui dina carita. Jadi kahayang Abah teh kieu nya. Lamun erek ngalalakonkeun misalkeun karena tanding. Ulah apal wungkul lalakon teh. Tapi apal heula karakter karena tanding. Terus dilatihkeun saha tokoh-tokohna karena jeung Arjuna sing apal karena karakter karena oke karena karakter Arjuna. Jadi engke ngawayangna moal leungiteun opi omongeun. Gitunya sabab lamun geus nyaritakeun Bratayuda ieu kabeh tokoh-tokohna boga latar belakang cerita, latar belakang kisah jeung pasti jelema penting. Nya lamun urang teu apal bela rek ngalakon jadi sahalah jadi Cut Nyadin gitu. Cut Nyadin teh apal bela kumaha karakterna si dek kumaha bisa merankeun benerna. Nah, Bah, menurut Bella juga nih, Bah, untuk menjadi seorang dalang itu harus yang benar dan memahami isi dari cerita pewayangan. Iya. Sedangkan dari cerita pewayangan itu sendiri banyak versi nih, Bah. Ya. Terus menurut Abah mana sih yang benar? Oke, eta mah kudu dijawabna ku sikap dalang. Sikap dalangna menyikapi cerita pewayangan rek kumaha. Ya, kahiji usahakeun lah loba maca model nu kari. Ieu kan indikator-indikator ya. Ya, sanajan ieu ge can puguh bener ieu ge. Ya, tapi aya indikator-indikator. Leuleutikkan Gatot Kaca anak Bima itu kabeh geus nyaho. Kan nyaho tina maca, tina naon. Lamun teu bisa maca, Korea maca, nu tadi teh kembali lagi. Jadilah dalang profesional. Aya dalang profesional nu teu bisa gawe sorangan. Cari tukang pembuat cerita, cari tukang nyieun naskah, cari dan seterusnya dan seterusnya. Kitunya contoh Abah nyontokeun almarhum dalang Asep Sunandar. Dia laku teh kenapa profesional kan Asep nya. Itu hampir 40 cerita kan tahu. Itu yang buat naskahnya Abah itu. Oh, jadi almarhum Abah Asep Sunandar Sunaria ini naskahnya banyak dari Abah, Bah? Banyak. Itu selama 12 tahun. Abah tuh ada di belakang almarhum Bapak Asep Sunandar. Terus ada ini, jangan salah paham, ada banyak orang yang mengatakan bahwa Asep Sunandar itu murid Abah. Itu salah. Yang betul? Yang jelas mah dia murid Abah Dalang, almarhum laginya, murid orang tuanya. Tapi Abah mah mensuplai cerita-cerita dan bagian-bagian yang tadi teh kreativitas teh. Nah Abah mengisi itu di dalang Asep Sunandar dan bukan di dalang Asep Sunandar saja. Itu banyak, ya. Ngan kebenaran anu disuplai ku Abah, bawa naskah, bawa skenario sampai bikin skenario di layar kaca, ya. Yang disebutkan bisa ditulis, ya. Mau disebutkannya itu banyaknya.
jeung kabeh namanya teh jadi naik deh amin teh kebenaran. Alhamdulillah. Dalang almarhum saya Sunandar. Ya. Ya, saya tahu naikna, abah ngebantu cerita jeung sajabana. Dalang APF. Juara apapun dia didapat. Juara dunia. Nah, nominasi bukan juara ya, dia masuk nominasi. Ya itu sareatna kabingbing ku abah gitu. Gitulah. Jadi nu matak ka barudak padalangan pang-pang nu ngarora ngan ulah pemula teuing we. Coba lek diajar ngadalang teknik masih teu kudu era sabab tadi dalang hayang alus bener jeung hayang payu mah kudu profesional. Ai profesional balik di teu bisa sagala kusorangan. Harus dibimbing juga gitu. Ya, dibikin ke ahli-ahlina. Dia mah sebagai ini aja, the man behind the gun aja dalangnya ya. Nah, buat teman-teman sekalian nih ada sinyal kuat dan besar juga, peluang besar buat teman-teman sekalian. Kalau misalnya Abah Wakabul ini membuka peluang yang sangat besar buat kalian mau bersilaturahmi atau diskusi boleh. Ya, menggali ilmu lebih dalam lagi tentang cerita pewayangan dan pedalangan. Nah, Abah sangat membuka besar gitu peluangnya. Nah, Abah Bella mewakili teman-teman masyarakat khususnya masyarakat pedalangan, terima kasih atas saran dan masukannya menjadi seorang dalang dan next generation dalang. Buat kalian yang masih penasaran terus bertanya-tanya tentang cerita pewayangan, pedalangan, kalian bisa tulis di kolom komentar Saur Uwa Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Abah, terima kasih banyak masukannya. Sami-sami.